Wah, weh, wah, wah, weh, wah. Balik deh jeung Ipin. Ngaca, Bro. Oke? Cek, anjing urang langsung we tong loba dongeng lah. Urang play video mimiti. Start ah. Cik, terekam jelas mau motor ketemu sama si Oyen di pinggir jalan yang lagi sepi. Ya jalan mana ka Ciwidey lain ngapangalengan nya euy. Jalan-jalan kieu mah ka lemburnya. Sepi kieu jalan euy. Mana anjing tanda panah teh? Si Oren ya. Bener anjing ieu mah macan si Sewu anjing. Lain Oren atuh eta mah anjing. Panggih jeung nu kitu mah tajong wae anjing. Lain cieun anjing panggih. Macan si Sewu anjing eta kade euy macan si Sewu eta teh selangka euy. Eueuh di Cisewu na ge cenah teuing ka manakeun eta. Macan Malaysia. Ah, anjing haimau. Haimau ieu mah Cisewu anjing. Ngeri anjing eta euy. Bener anjing. Ieu euy. Ah, anjing ieu mah bener euy. Urang lain reuas anjing hayang seuri jeung hayang najong we anjing. Bener anjing cek mana anjing ieu. Reuas sih urang euy bener euy jujur. Macan Cisewu anjing ieu. Cek. Anjing kacau anjing terus diganti anjing eta euy macan Cisewu euy. Ah anjing tah cetik lah nya. Ya musuh aya di budak pramuka tadi mah kan budak pramuka tadi mah nu seuri nyegrok cik ieu naon ieu. Ieu batuk anjing nu tadi mah nyegrok seurinya. Beatbox anjing ieu mah lain batuk. Ieu budak keur beatbox kade ieu anjing. Ieu teknik anyar ya budak beatbox teknik anyar anjing. Aya bawa sareng nu ieu bisa beatbox. Ke urang tanyakeun nya ke urang ieu teknik naon ieu anjing. Ieu budak lain batuk beatbox anjing. Tah. Ieu budak gedena cikeun tadi deureuyan salah kuntuna kurang ieu anjing. Ceutik anjing si budak ye goblok bisa kieu. Nya ieu beatbox ieu. Mun aya konten-konten kreator anu biasa ngamanu badankeun musik si budak ieu kudu asupkeun ieu anjing. Tinggal di gitaran lah ieu anjing halus ngeunaheun cigana ieu budak teh. Beatbox anjing si budak ieu goblok euy. Ieu naon ieu anjing si Messi gitu ieu saha ieu. Anjing tuh. Ah anjing. Bola bener suku nu teu bener anjing ieu. Yo anjing aya wae video nu nyelipkeun tentang nu najong nya. Jeung anu balik da anjing najong teh kamain najong batu anjingnya. Kedua najong bola anu diisian batunya. Ieu mah najong batu asli, bola teh katajong batu anjing nu ditajong. Ah anjing ieu mah aya kapok cieuna budak ieu main bola. Ieu Bener dia nyimpen anu. Ieu main di rangkai euy. Ieu soalna ieu urut imah cigana pondasi urut imah anjing. Cek aing aya jukut simpen di jukut anjing budak teh. Ah anjing aya we budak mah euy. Kabayang ieu euy. Tah anjing kurang luhur. Dah anjing. Ah anjing kurang luhur eta Jang euy. Jang ieu mah saran we ti Amang ieu mah anjing Jang Amang. Mun nek main bola heuh cai aing mah geus we simpen di nu eta bolana teh tong disaluhureun eta teh saimbang. Jadi antara suku jeung posisi bola teh saimbang. Tuh baelah dah budaknya. Saatna ieu main bola deui anjing ieu saha ieu. Nu kamari udunana leutik kitu ieu. Anjing hade ieu euy. Tah ieu. Anjing aing mah euy plot twist ieu euy. Ai siwan aing mah rek kiper anjing naon gitu. Ieu nu lalajo nu sial anjing. Anjing ieu mah kayak bingung aing ngomena euy. Sana ieu plot twist ieu euy. Aing urang fokus ka nu kiper anjing. Kiper kan kamari aya nu alus yeuh. Anjing pido kamari aya nu alus kiper ieu. Teka asupan anjing. Ieu mah ngadon tihang nu runtuh anjing. Ceurik deh anjing. Kala anjing sade ieu. Peuh anjing. Tak anjing. Cai euy maneh mun ambak tuh. Ieu mah kudu dihijikeun jeung si Ma tadi euy. Nya. Berlebihan anjing mengutarakan ekspresi lajo bola berlebihan si Ma jeung bola si Ma indungna anjing. Indung si ieu anjing si Ma. Goblok anjing. Baiklah.
Cik. Tinggal 0-2 atas baik Aduh, Ramsey, anjing, namun ieu, mendapatkan euy. peluang penalti akan diambil oleh Wilfred Ieu mah euy. yang tadi Ciga duel dengan Awan bingung Seto. aing rek komenan ge euy anjing Gawang sieun dan juga penendang sangka bola heureui penalti euy. ini akankah menjadi Ah, para pendukung anjing. PSS? Oh, amat dik. Ieu teh asli atau ciga si Unyil nya? Ciga si Unyil anjing wasukuan. Antri bola kayak ada Ya gitu. di bulan kayak ada aja. Namun Anda berada kali ini PSS Medan tertinggal 0-2 atas baik Ramsey, namun mendapatkan peluang penalti akan diambil oleh Wilfred Yeso. Ya mah anjing si yang Unyil, tadi ieu mah berduel euy. dengan Awan Seto. Si Unyil tapi anu ieu nate nih anu gelo nate ningan. Beli baju badak gitu. Ya, ieu si Unyil anjing nu gelo nate ningan. Di mana bapak ke eta anjing nu eta ieu euy. Jadi untung lain diurangnya. Anjing mun diurang urang komenan udah palaur ya euy anjing tuh anjing. Oh, amat dik. Tapi sa euy ieu mah aya euy di nu IG teh nu naon ka TikTok gitu penyewaan cebol euy. Keur hiburan atuh anjing. Keriban ke ulang tahun. Penyewaan cebol euy. Tapi mah itu disewakeun anjing disewakeun tah mah asli tah mah dilanceuk tapi cigana euy. Hampir terjebak harga murah kalau enggak mata melotot tadinya. Cik naon. Obral duku. Ye euy loba nu kieu. Tah anjing ieu mah bener euy. Mata kudu jeli. Ieu loba nu di daerah eta tah lah anjing nu di Tegalega euy. Nya gede angka hijina teh 8.000 pas di deketan anjing curug setengah anjing. Curug anjing tah ieu tinggal ya curug setengah anjing. Emang strategi marketing euy tapi kumanya anjing ngecokna euy. Saditipu euy. Terus pas ditimbang di imah anjing kurang euy. Terus 1 kilo. Anjing ieu. Ya emang strategi marketingnya tapi tong kieu-kieu teuing euy anjing. Mantak. Ye ibu-ibu. Tah ibu-ibu moal katipu euy. Rata-rata nu katipu kieu mah bapak-bapak. Da bapak-bapak mah anjing loba kaera euy tanya dek nawar. Beda jeung ibu-ibu gitu euy. Hiji tapi leutik angka 2 teh euy lamun teu ieu teh angka 8.000 na teh leutik anjing. Di aya hijian gitu aya koma atau anjing curek naon lah anjing bener euy urang balas sok katipu kieu tapi aya nama karena geus loba anjing geus minang katipuna moal katipu deui kablah buku tapi loh angkana kecil nya ini mau jauh euy soalna teh euy ponna teh saruas ya euy anjing hurufna anjing cigana emang aya jasananya jasa bikin dalain ku spanduk anjing ieu mah kudus anjing make spidol anjing teh mah anjing cecer mata cik kumaha anjing cek aing aku sisiuk we anjing tonggo eta ya mah cecer anjing nyebor mata eta mah aslina anjing toh iya anjing bener ieu plot twist oge nya euy aya sugan aing mah anjing lain kadinya tujuanna kana bulan euy aing nyobaan lah anjing kieu eta. Kayak anjing nitah aing ka pamajikan. Cik ieu anjing aya merek I anjing pangetakeun. Tong satetes anjingnya. Pan anjuranna mah 1 sampai 3 tetes. Ieu mah seblokeun we cik aing hayang ningali bulan anjing bulan teh kumaha cik deuketna. Cik, anjing nepi ka benderana ge aya keneh tah bendera Amerika anjing cigana mah euy. Goblok anjing. Bener anjing. Aing nyobaan ke asina balik aing nyobaan anjing. Cik iku naon ieu? Cik anjing ieu kumaha ieu? Semprot. Wah. Anjing. Ieu naon euy? Da eta mah tipek nya. Disemprot ku tipek anjing ieu mah. Alkohol. Nah jadi bodas anjing. Tipek anjing eta mah dek ngahapus. Bahaya anjing ku tipek koe ge sok tinggali ting trik sulap ye cik anjing aing ningali komen ye anjing naon teh aya jurus andalan jempol kaki ditekuk cik lain aya si Gunus gua teh gonel euy anjing nu rame komenna euy naon eta cenah ngaranna euy bodak anu apal teh cik urang mah tipek anjing eta rek ngahapus anjing ngerinya bener euy ieu obat kayak urang neangan lah nya ka apotek naon nih ngaranna bener lamun nyahan sadari jempol sok digitukeun euy nya heueuh padahal teu ngaruh sia euy teu ngaruh anjing jempol ibaratna cika kieu cika hayang modal nya maneh kablet modal nyakuan naon batu teu ngaruh anjing ngarem modal mah modal anjing eta mah ngaraku sugesti kecuali main nyakuan batuna tah anjing sakarung karek anjing eta
Eureun anjing moal cecepkeun anjing batuna. Iya asa apal anjing si Aki ieu euy, asa pernah. Nu puguh mah ieu babaturan si Nini nu kamain nu huntuan anjing. Tah, Ki. Ya si Aki ieu sarua oge jeung nu tadi, cek aing rada ka kiri saeutik anjing eta aya huntu. Minimal Ki nyecep lah anjing hiji tah nyecep. Apa itu nyecep aja? Nyecep anjing eta huntuna hiji kan. Ces nu penting mah nempel huntu asup anjing anu buah naonnya euy. Apel lainnya Tomat lain anjing lain tangkala lain anjing eta mah kan ieu cigana si Aki babaturan tadi euy Ki sebelah kiri anjing ngarah bisa kaget ya. kieu Masa laluna. justru si Aki ieu masa kita bener-bener masa lalu anjing aing teh euy bener Ki lah anjing bae Ki sok berjuang Ki nepikeun kakak gares Ki mun teu bisa wae mah muruhkeun ka batur atuh anjing ngagares mah ieu si emak anjing spesial euy. Aduh, urang hariwang teh kunaon euy. Ceu aing ge urang karek si mak ieu teh, ye anjing. Ku aing urang sambung-sambungkeun we ieu mah video. Si mak ieu teh anu tadi ngalaman ku labirin. Ku labirin. Ya. Tadi anjing digeget. Yeuh anjing aing ngalaman pernah digegel kayak sebijil. Cik anjing mun ku mesin, ieu ku gludug oge teh leupasna anjing cek situ. Ah, teu cenah ieu mah. Naon anjing. Mungkin kapok si mah tuh. Nya anjing, ieu si mah bener euy si mah. Ieu teh karena geus pangalaman euy tadi digegel ku labiri euy jadi cik hayang nyobaan deui anjing. Pas sarua anjing nempel lagi di nu biwir nya. Set anjing. Tah anjing di nu biwir. Bener mungkin si mah euy. Ieu hujan gitu euy di luar euy. Cik anjing ieu. Naon ye? Ada permen anjing asuhan aing. Ah, lusnya euy. Cik deh, cik. Ah, anjing. Nah, an tutorial mah teu ngacleng ai pas di aslina ngacleng. Karunya euy ye euy. Asli kadenya budak ye euy. Kanu panon soalna mah euy. Boa-boa ieu mah di sangana ieu permen teh bulan nu tadi karena budak ieu geus diceceran Cipanon tadi obat mata anjing. Kali. Ah, anjing. Tutorial mah anjing teu ngacleng nya. Anjing. Meuli kitu aing nu kieu euy. Anjing bisa kieu euy. Halusnya lah, pacing sabar deh. Ah, anjing. Pas anjing anu panon, ieu mah ieu anjing naon ye. Set anjing. Tapi sok kieu nya euy gangguannya lain gangguan anjing gogoda nang mun keur ngaji nah sok tunuhnya euy alah anjing ta eta aing teu ngarti euy anjing tapi paling ngeunaheun ieu mah nunutan keur di masjid euy teuing hawa teh asa tentrem adem gitu euy bae jang penting mah semangat keneh ngaji jang dek tunu dek henteu datang we ka masjid jang lah eta anjing. Ya naon ye? Oh, yang ke disunatannya. Oh, sunatan mah kumaha. Tuh, carekan anjing kolotna ge. Ai mamah teu mikir cenah anjing. Nyeri mah cenah. Tapi urang ieu mah pengalaman urang baheula di sunatan di imah euy, di nu meja makan anjing nget keneh. Ah kitu we pada urang ngomong teu bisa kasar euy eta. Anjing goblok we pas ngeus sunatan mah asli tapi emang kira reaksi alaminya tapi sunatan ayeuna mah ku laser cenah mah teu kieu teu rame teu rame ayeuna mah jadi si budak teh cenah ditah main game ditah main PE jugjug sapat we anjing jadi momen nu teringat anjing nu mun ciga jeung budak baheula lah tapi kadang teu bisa dibedakeun nya da ayeuna mah teknologi geus canggih tuh nyeri mama sesok mama coba sunatan mah bisa sunatan jang mama mah main aja kaburu gandeng ku hujan nya urang tuluy we ke di nu video nu berikutna tong heuh ninggalkeun jejak lah nu naronton ninggalkeun komen like atau nah naon lah pokona mah ninggalkeun jejak we ngara urang rada semangat ngontenna nya lumayan nih anjing akun udah naik
target orang canggih sabulan 100 subscriber sugan benang lah nya gitu barudak. Ipin pamit balik di next episode. Ciao.